Bismillahirrahmanirrahim. Al-malu ari harta baina Zaidin eta tetep diantarana ki Zaid wa baina Amrin sareng antarana ki Umar. Bitakriri lafdoti kalawan dibulak balikna ucapan lafdotin adunya baina bitakriri lafdoti baina atau kitunya kalawan dibulak balikna ucapanana lafad baina fayahimuna maka salah kabeh itu jalma-jalma fihi dina itu kawal ay yaglituna tegesna salah kabeh fihi dina itu kawal salah kabeh itu jalma-jalma fihi dina itu kawal wasawabu sareng ari anu bener eta ayukala yang diucapkan atau diomongkan baina Zaidin naon baina Zaidin wa Amrin lafad baina Zaidin wa Amrin baina Zaidin antara naki Zaid wa Amrin jengki Umar kama sapertikeun perkara kola anu parantos ngadawu saha Allahu Ta'ala kana saha Allahu Gusti Allah Ta'ala min baini farsin wadamin kana lafad min baini farsin wadamin artina ti antara tai wadamin sareng getih wal ilatu sareng ari elatna pihi dina itu sawab te eta anna lafdota baina saestuna lafad baina tak tadi eta ngudukeun itu lafzoh teh al istiroka kana istirok istirok teh cacampuran falatad hulu maka henteu asup itu lafzoh teh illa ala musannan kajaba kana lafad anu tuduh kana tasnia tuduh kana dua au majmuin atawa loba atawa lafad anu tuduh kana loba kakaulika seperti ucapan anjen lafad almalu bainahuma almalu ari harta eta bainahuma antarana itu dua jalma wadaru bainal ikhwah jeng lafad adaru bainal ikhwah adaru ari imah eta bainal ikhwati tetap diantara pirang-pirang dulur lalaki fa'ama kauluhu sareng anapun ari dawuhan Allah Ta'ala lafad muzabzabina baina dhalik muzabzabina baina dhalik lafad muzabzabina baina dhalika fa'ina lafzota dhalika maka saestuna lafad dhalika tu'addi eta nganepikeun itu dhalik ansai'aini tina dua perkara watanubu sareng nempatan itu lafzoh mana balafzoh taini dina patempatan cicingna dua lafad dua kalimah wa ingkana jeng sanajan bukti itu lafzoh teh mufrodatan eta mufrod ala taro nahan temikir-mikir anjen anaka sayastuna anjen takulu eta ngucap anjen zonantu zalika zonantu nyangka anjen to nantu nyangka kuring zalika kana itu mazkur patukimu tului nyicingkan anjen lafzata zalika kana lafad zalika mako ma maf'ul ay zonantu dina tempat cicingna dua maf'ul tina lafad zonantu wakana jeng bukti naun takdirul kalami nakdir kenana kalam fil ayati dina fil ayati mudabzabina baina daini kal fariko ini dina ayat ulah kitu atuh fil ayati dina ayat muzabzabina barina jadi muzabzabina baina daini kal fariko ini barina jadi muzabzabina baina daini kal fariko ini jadi kitunya ayat nate titik.